hadisna doif. Jadi anu nyebatkeun hadis orang Arab leuwih luhur tibatan orang non Arab teu meunang nikah gitunya tuluy sababaraha padamelan eta mangrupikeun rendah derajatna dina Islam. Hadis-hadisna ngeunaan bab eta doif hampir sadayana. Kalabat hadis nomor 1032 walahu syahidun indal bazar. Hadis ieu ngagaduhan penguat nya nyaeta anu diriwayatkeun ku Imam Al-Bazzar an Mu'adz bin Jabalin nu sumberna ti Mu'adz bin Jabal bisanadin munqati'in tapi hadisna munqati pegat sanadna. Jadi sakali deui tah ieu jelas yen hadis-hadis anu ngaluhurkeun derajat jalmi tibatan jalmi nu sanes eta hadis-hadisna dhaif. Tuluy hadis anu nyebatkeun ta pagawean ieu mah mulia, pagawean ieu mah rendah eta hadis-hadisna dhaif hampir sadayana. Anu sahihna nyaeta hadis nomor 1033 sareng 1034. An Fatimah binti Qais. Hiji hadis ti Fatimah binti Qais. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala laha ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam parantos sasauran ka anjeunna nyaeta ka Fatimah binti Qais inkihi Usamah. Prak anjeun geura nikah ka Usamah rawahu Muslim. Saha Fatimah binti Qais saha Usamah mangrupikeun putu ti anak angkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Haritsah. Jadi kapungkur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngagaduhan pembantunya nu namina Zaid bin Haritsah. Eta teh mangrupikeun budaknya hamba sahaya Siti Khadijah kapungkur. Jadi hamba sahaya Khadijah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah akhirna nalika nikah sareng Rasulullah Khadijah, Zaid bin Haritsah nu asalna budak Nabi Muhammad hamba sahaya dibebaskeun dijantenkeun anak angkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janten nya tapi sanes anak asli nya tapi anak angkat nyaeta tina hamba sahaya nu dibebaskeun ku Nabi Muhammad. Tah Zaid bin Haritsah nikah teras ngagaduhan putra Usamah bin Zaid namina teh ta ieu gitu. Jadi Usamah bin Zaid teh mangrupikeun putra maula bekas hamba sahaya nyaeta bapana Zaid bin Haritsah kapungkur bekas hamba sahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi diangkat derajatna ku Nabi dugi ka janten murang kali angkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah di dieu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikahkeun Usamah bin Zaid sareng Fatimah binti Qais. Saha Fatimah binti Qais? Fatimah binti Qais mangrupikeun istri di kalangan Muhajirin atanapi kaum Quraisy nya anu kedudukanna terpandang. Gitu. Tuluy geulis nya manehna teh tuluy kedudukanna terpandang. Beunghar deui salaresna mah gitunya tuluy ngora keneh gitunya pokona mah nya mencrang ulah muncul urang mah gitu ayeuna mah gitu. Tah ieu mun disebutkeun perbandinganna tepi gitu lantaran naon lantaran Usamah bin Zaid ti murang kali anu tilas hamba sahaya kedudukanna rendah lamun dipandang ti orang Arab gitunya kapungkur sedangkeun Fatimah binti Qais eta kedudukanna mulia tapi ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajak Fatimah binti Qais nikah sareng Usamah bin Zaid gitu lantaran naon lantaran dina Islam sakali deui nya teu aya istilah kafaah sekufu kajabi agama jeung akhlak gitu. Jadi patokanana sapantar dina Islam nyaeta ditingali dina agama jeung akhlakna lain dina profesi lain dina pakaya lain dina nasab keturunan lain dina nu kararitu tapi sakali deui dina bab agama jeung akhlak gitu. Nah hadis-hadis anu tadi anu nerangkeun orang Arab langkung mulia tibatan ajam nya eta sakali deui hadis-hadisna dhaif. Sok sanajan memang ayatnya asar di para sahabat anu nunjukkeun yen keutamaan keturunan Rasulullah model Bani Hashim nya Bani Abdul Manaf mun urang mah disebabna ayeuna habaib gitunya. Habaib teh nyaeta keturunan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah
aya keutamaan yen manehna memang keturunan Rasulullah gitunya kurang kedah dimuliakeun teu kedah dimuliakeun teuing dan teu ngajamin setiap keturunan Rasulullah eta janten jalmi anu takwa. Aya kan Habib anu kribo teh ningannya gitu aya kamari-kamari rame gitunya di YouTube gitu. Si Habib kribo gitunya ngahina kapuntennya Habib Rizik kuloy ngabela-ngabela nya anu sasar gitunya anu sasar dibela manehna Habib ternyata diteliti memang Habib tapi sakali ini teu ngajamin tetep dina Islam anu jadi patokan sekufu nya sapantar nyaeta dina bab agama sareng akhlak. Hal ieu kantosnya diuningakeun ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina awal kitabun nikah nya hadis anu terkenal tun kahul mar'atu li arba'in. Umumna jelma nikah ka hiji istri teh atawa istri nikah ka pameget teh eta teh diukur tina 4 hal. Anu kahiji limaliha kulantaran harta, anu kadua lihasabiha kulantaran bab keturunan bibit bebet bobot gitunya. Terus nu katilu dina bab geulis jeung kasepna li jamaliha. Nu kaopat lidiniha nyata dina bab agamana. Tapi saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeun gitunya bae mangga gitu dek milih kulantaran harta, kulantaran keturunan, kulantaran geulis jeung gitunya kasepna mangga tapi nomor hijina kudu dumasar kana bab agama. Fadfar bizati dini taribat yadaka jelas gitunya lantaran kulantaran sabanding dina bab agama jeung akhlak anjeun bakal bagja dina kahirupan. Nu lainna bae dipilih tapi tetep nomor hijina agama gitu. Teu janten masalah. Urang misalkan hoyong lah gitunya kamurang kali urang nya anu kaset anu geulis misalkan gitunya gadung urang kali teh. Hoyong milih teh anu kaset jeung geulis deui teh jadi masalah mangga tapi tetep kudu diperhatikeun nomor hijina nyaeta agama akhlakna gitu. Jadi sekali deui nomor hijina eta gitu. Tong dijadikeun nomor hiji nu utamana nyaeta bab hartana, keturunanna gitunya dina bab geulisna atanapi boga gawena gitunya gawena naon jadi PNS acan sakali deui eta teu ngajamin lantaran katakwaan diukurna dina bab agama jeung akhlak. Da ieu nu diajarkeun ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nya ka Fatimah binti Qais na aja dinikahkeun sareng Usamah bin Zaid. Lajeng hadis nomor 1034. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Hiji hadis di Abu Hurairah ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kantos sasauran. Ya Bani Bayadah, ya Bani Bayadah, ankihu Aba Hindin. Nikahkeun ku anjeun Abu Hindi, wankihu ilaihi jeung aranjeun gitunya kedah nikah jeung anjeunna nyaeta Abu Hindi. Wa kana hajjaman kapungkur Abu Hindi teh damelna nyaeta tukang bekam. Rawahu Abu Dawud wal Hakim bisanadin jayyid. Ngariwayatkeun Imam Abu Dawud, Imam Hakim sanadna sae. Tah ieu ge diajarkeun ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu kudu merhatikeun profesi gitu. Dina hadis nu asa acana kan anu nomor hiji nu dhaif tadi yen profesi teh eta teh penting lamun tukang tenun nya tukang aput mun urang malah jeung tukang bekam eta teh hina gitu kapungkur di orang Arab mah gitu. Tah ieu diterangkeun ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu hina gitunya justru mulia nu penting agamana. Saha Bani Bayadah teh mangrupikeun salah sawios kalangan di kaum Ansor anu kedudukannya lumayan rada tinggi. Abu Hindi teh mangrupikeun maula bekas hamba sahaya gitunya nu dibebaskeun ku Bani Bayadah gitu. Tah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miwarang Bani Bayadah anu kantos ngabebaskeun Abu Hindi sena nikahkeun salah sawios keturunanana sareng Abu Hindi. Sami kedudukanna siga Usamah tadi dinikahkeun jeung Fatimah binti Qais. Abu Usamah bin Zaid kan eta mangrupikeun salah sawios putra tina tilas maula hamba sahaya Rasulullah gitunya Fatimah binti Qais anak gegeden gitu mah aja dinikahkeun ku Rasulullah yen menyatakan sekufu teh nomor hijina sapantar teh dina bab agama jeung akhlak gitu.
Jadi henteu merhatikeun dina bab pidamelan, henteu merhatikeun dina bab bibit bebet bobot gitunya henteu, tapi nomor hijina dina bab agama jeung akhlak. Perhatikeun eta insyaallah bakal bagja gitu. Teu kudu ningali misalkeun pedah urang boga nya murang kalih teh gitu. Wah istri gitu nu geulis dipikah hayang ku kabeh tingali nu pangbeungharna gitunya, atawa misalkeun tingali nu geus boga perusahaan gitu. Boga imah sabaraha jang gitu, kontrakan si bapak sabaraha gitu, tah teu kudu gitunya. Nu penting mah dina bab agamana insyaallah bakal bagja. Lantaran sabaraha riwayat nyebatkeun yen Zaid bin Haritsah kapungkur bapana Usama bin Zaid ge dinikahkeun ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng Zainab binti Jahsy. Teras Bilal bin Robah nu urang uningannya anjeunna kapungkur hamba sahaya nu dibebaskeun ku Abu Bakar As-Siddiq dinikahkeun jeung halal istrina teh. Halal teh mangrupikeun istri anu merdeka nya dinikahkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halal teh geulis deui nya padahal Bilal mah nyamun cek urang gitunya memang suantena alus tapi nya sae gitunya suantena tapi anjeunna hidung gitunya terus keriting gitunya terus bakas hamba sahaya gitu. Mun ngukur kana bab nya pameunteut gitunya dedegan halal geus alim, tapi kulantaran diparentahkeun ku Rasulullah piwarang merhatikeun agamana akhirna alhamdulillah gitunya sadayana tiasa ngahiji. Terus Hafsah kapungkur saat can dinikah ku Nabi Muhammad kantos ditawarkeun ka Salman Al-Farisi. Nya Salman Al-Farisi bekas budak hamba sahaya Yahudi kapungkur. Gitunya jadi sakali deui nya teu kedah ningal dina bab bibit bebet bobotna tapi tetep dina bab agama. Tah eta sekufu mah. Kumaha cenah mun di urang laenan ujug usum nya gara-gara salafi geuningannya yang tidak seakidah jangan dinikahkan gitunya. Di antawisna punten nya salafi jeung nu gitunya. Nah gitu sok tahlilan gitunya. Kan rame gitunya kumaha mun kitu bab nu kitu mah sarasna teu riweuh gitunya da engke oge nu penting mah gitu urang ngajarkeun pamadegan ka murang kalih urang gitu. Mangga eta ge bade diperhatoskeun ge kan eta ge kalebet agama jeung akhlak. Ngan sadarasna nu penting mah agamana sae, agamana Islam tuluy taat, tuluy rajin, ceuk paribasana nyiar ilmu, engke ge mendakan sorangan mana nu bener mana nu salah ka ditu. Gitu. Da teh sakedik kan di urang ge nu asalna lain ti kulawarga Persis gitunya alhamdulillah gitunya akhirna tiasa lebet gitu ka ditu nama atanapi gitunya teh sakedik di urang oge nu misalkeun lain keluarga gitunya anu taat dina agama asalna tapi urangna atanapi murang kalihna nu penting mah nu bade dinikahkeun taat dina bab agama gitu. Insyaallah ka ditu da bakal salam. Nu penting mah sekufuna di dinya. Lajeng bab khiyar. Jadi sekufu mah beres nya salarasna mah nomor hiji nama eta we bab sekufu mah dina Islam teu kudu merhatikeun nu lain nu penting mah agama jeung akhlak. Lajeng ayeuna bab khiyar nomor 1035. An Aisyah radhiyallahu anha qalat hiji hadis ti Aisyah anjeunna nguningakeun khayrat bariratu ala zaujiha hina ataqat. Bariroh dipasihan milih nya nah baden ras jeung carogena nalika anjeunna dibebaskeun milih bebas nya jeung dibebaskeun ku Aisyah. Anjeunna dipasihan milih nah baden ras jeung carogena tanapi henteu. Muttafaqun alaihi hadisna riwayat Bukhari Muslim disepakati ku anjeunna fi hadisin tawilin. Hadisna panjang. Simkuring kantos ngabahasnya ieu kapungkur dina bab mukatabah nya dina bab mukatabah dina bab jual beli bisa teu acana bab mukatabah kantos dibahas hadisna panjang. Wali Muslimin anha sedangkeun anu diriwayatkeun ku Imam Muslim masih ti Aisyah anna zaujaha kana abdan yen nah beut dipasihan milih lantaran barirona jadi jalmi anu merdeka nya dibebaskeun anjeunna ku cara mukatabah dibantosan ku Aisyah sedangkeun carogena masih kene hamba sahaya. Jadi aya pilihan kanggo nu merdeka nah bade teras sareng carogena nu masih kene hamba sahaya eta langkung utami salarasna atanapi anjeunna milih bade misah sareng carogena eta teu masalah. Wa fi riwayatin anha kana hurron tapi dina riwayat anu sanes cenah
sarogena teh eta teh mangrupikeun jalmi anu merdeka wal awalu asbat tapi riwayat anu kahiji langkung sahih nya anu nyebatkeun yen carogena teh hamba sahaya. Wa sahha an Ibnu Abbasin indal Bukhari annahu kana abdan. Tuluy dikuatkeun disahihkeun ku Ibnu Abbas diriwayatkeun ku Imam Bukhari yen carogena teh eta teh hamba sahaya. Simkuring kantos ngajelaskeun panjang lebarnya ngeunaan bariroh jeung mugis. Jadi singkat nama siga kieu. Kapungkur mugis gitunya ieu teh salah seorang hamba sahaya. Hamba sahaya milik Abu Ahmad bin Jahsy. Jadi milik Abu Ahmad bin Jahsy, anjeunna teh Abu Ahmad bin Jahsy teh mangrupikeun salah sawiyo sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kalangan kaum Muhajirin hijrah babarengan sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah anjeunna teh ngagaduhan hamba sahaya namina Mugis. Mugis teh nurut pisan. Akhirna harita Mugis oge lebet Islam. Tah Mugis gitu harita kacipta gitu kabita ku tuanna gitunya ku majikan anjeunna nyaeta Abu Ahmad sareng istrina mesra gitulah cek urang ku kituna anjeunna ge hoyong nikah ngan saur Abu Ahmad engke geus beres urang hijrah di Mekah ka Madinah engke anjeun bebas milih saha wae hamba saya di ditu anu mukminah anu iman gitunya nu beriman ku anjeun prak gitunya lamar gitunya tuluy nikah gitu atanapi ku simkuring ge dipangalamarkeun saur Abu Ahmad. Akhirna anjeunna ngiring hijrah tah nalika sumping ka Madinah anjeunna di pasihan milihnya ku Abu Ahmad ku majikanana kanggo sok mangga pilih ku anjeun saha anu dipikaresep ku anjeun di antawis amba saya anu mukminah. Harita anjeunna akhirna ameng ka pasar gitunya teras pendak jeung bariroh. Bariroh teh mangrupikeun salah sawiya hamba saya mukminah anu taat anu tekun gitunya tuluy anjeunna teh cerdas ieu pinter deui gitu bariroh teh. Harita Mugis katajuknya tertarik ku bariroh. Akhirna nyungkeun ditikahkeun Abu Ahmad akhirna sumping ka majikan bariroh nyaeta Bani Hilal di kalangan Bani Hilal kaum Ansor gitu. Harita bade ditikahkeun dilamar tapi keukeuh barirohna alimeun. Barirohna alimeun Mugisna pakekeuh Mugis keukeuh hayang ieu keukeuh alim gitu. Sababaraha waktos gitunya nya di pasihan tangguh di pasihan waktos jeda kanggo berpikir keukeuh bariroh alimeun tapi akhirna Mugis gitunya keukeuh gitu hoyong ngalamar dilamar deui disumpingan deui ku Abu Ahmad ku majikan Mugis. Akhirna Bani Hilalna nu janten majikan bariroh tuluy ngolo bariroh sangka nikah jeung Mugis. Bariroh ku karasa kapaksa sakedik gitunya manehna akhirna nurut ka majikanana nyaeta Bani Hilal sangka nikah jeung Mugis. Nikah we duanana gitunya. Tapi sakali deui sabenerna mah dina hate leutik nama masih kene teu panuju nikah jeung Mugis teh. Tapi kulantaran anjeunna taat kana parentah ti majikanana nikah we gitukeun gitu. Da ieu mah geus takdir cek anjeunna teh. Gitu tah. Pas nikah teh lain beuki cinta tapi kalana beuki nyewa gitu tah ditakdirkeun. Tah harita anjeunna keukeuh nya hoyong gitu pisah jeung Mugis tapi kulantaran manehna dina kayan hamba saya teh bisa kumaha gitunya. Harita anjeunna teh ngiring oge babantos di bumi Aisyah nya. Aisyah ummul mukminin istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah kadang-kadang sok ningal bariroh sok ngalamun gitu ditaros ku Aisyah teras anjeunna akhirna curhat ka Aisyah ngeunaan kaayaan anjeunna anu ditikahkeun paksa ku dua majikan hamba sahaya ieu gitu. Akhirna diwartoskeun ka Aisyah yen anjeunna sabenerna mah kirang resep saur Aisyah ittaqillah wasbiri anjeun kudu takwa ka Allah jeung sabar insyaallah Allah bakal masihan anu terbaik. Akhirna harita gitunya tetep gitunya kitu sabar. Nah saur majikan si Mugis teh Mugis keukeuh resep gitunya ai barirohna keukeuh alim. Tapi saur majikan si Mugis teh sugan engke mah geus boga budak mah gitunya bakal malik resep lolobana kitu gitu. Awewe mah mun nikah kara nikah mah kadang-kadang nya aya rasa kapaksana tapi mun geus boga budak mah insyaallah bakal bener-bener nyaak gitu. Tapi ditakdirkeun gitunya nalika tos gadung murang kali lain kalaka resep kalaka beuki
nyewa deui gitu nya. Kalakah akhirna curhat deui ka Aisyah, saur Aisyah gitu nya tah simkuring akhirna nya singkat cerita gitu nya hoyong ngadeheuskeun ka Allah ku cara ngabebaskeun hamba sahaya. Insyaallah simkuring milih anjeun anu bade dibebaskeun saur Aisyah ka Barirah. Wah bagja harita gitunya Barirah, tuluy Barirah sumping ka majikanana Bani Hilal disebatkeun saur Bani Hilal mangga didinya bisa bebas tapi ku cara nebus diri anjeun nyaeta ku 12 auqiyah. 12 auqiyah, sauqiyah teh 12 dirham nya. Jadi 12 dikali 12 lah gitunya pokona mah gitu. Tah eta teh dicicil nya. Oh salapan auqiyah, salapan tahun. Pokoknya cicilan nanti kudu salapan tahunan. Salapan auqiyah sataunna eta hiji auqiyah 12 dirham gitu. Jadi salapan dikali 12 gitu. Nah, harita didugikeun ka Aisyah ngeunaan syarat pembebasan anjeunna. Saur Aisyah tedunan gitu. Insyaallah ku kaula dibayar kabeh eta salapan auqiyah saur Aisyah gitu. Nabi mah beungharnya Aisyah ge beunghar sami sarasna mah ngan kabeungharan teh di eta yang kepentingan sosial jamiah mun urang gitu. Nah akhirna gitunya harita sepakat tapi saur Aisyah kulantaran kaula nu ngabebaskeunana gitunya simkuring anu ngabebaskeun anak hak walakna gitunya hak ngabebaskeun hamba sahaya aya di simkuring gitu. Dipejakeun deui ku Barirah ka Bani Hilal nya majikanana. Tapi saur Bani Hilal sok mangga anjeun dibantuan mukatabah anjeun nya anu salapan auqiyah salila salapan tahun eta bade dilunasan sakaligus tapi tetep hak walana milik kaula. Rame tah harita gitunya didugikeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirna saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ngambek nya sing saha anu mere syarat teu aya dina Al-Qur'an jeung sunnahna maka syarat eta batal sok sanajan syarat saur Rasulullah. Gitunya Bani Hilal akhirna kasindiran ku ceramah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta. Akhirna dipasikeun we hak walana ka Aisyah. Gitunya tah satos bebas dibebaskeun ku Aisyah gitunya ditebus ku Aisyah hak pembayaran cara mukatabahna gitunya tah harita Barirah gitu ngadugikeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha simkuring ngagaduhan hak khiyar milih lantaran simkuring tos bebas gitu kanggo neraskeun nikah atanapi henteu Rasulullah mangga anjeun ngagaduhan hak khiyar milih lantaran anjeun geus merdeka sedengkeun caroge anjeun masih keneh hamba sahaya gitunya mugisna. Akhirna anjeunna milih anjeunna pisah sareng mugis gitu. Itu ta eta hak khiyar gitu di antawisna. Kabayangnya gitu. Eta mah singkatna da hadisna panjang saudara-saudara gitunya. Ta eta hak khiyar jadi hak khiyar nu kahiji nyaeta hamba sahaya nya eta nu merdeka eta tiasa milih nah bade ngalajengkeun nikah sareng hamba sahaya tanapi akhir nama eta teh nya cek urang mah cinta bertepuk sebelah tangan itu leuwih gitunya dan nepikeun kamisahna mugis teh tetep yang cirikan Barirah gitu. Barirah nama hare we gitu. Mantak Rasulullah ge dugi ka nyariosnya ka Ibnu Abbas aneh cenah cek Rasulullah teh Ibnu Abbas bab cinta mah kieu cenah gitunya aya anu resep nu hiji nyewa cenah teh kunaon pakai ke hayang ke lajeng 1336 eta di zaman Rasulullah ge ayatnya cinta bertepuk sebelah tangan eta Barirah jeung mugis Anid Dahhak bin Fairuz Ad-Dailami an Abi radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah hiji hadis ti Dahhak bin Fairuz Ad-Dailami ti bapakna berarti baik Fairuz Ad-Dailami nya sumber hadis ieu ti sahabat Fairuz Ad-Dailami anjeunna nguningakeun yen simkuring kantos naros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Fairuz Ad-Dailami ya Rasulullah inni aslamtu simkuring ayeuna lebet Islam wa tahti ukhtani tapi simkuring nya sabenerna ngagaduhan dua istri anu rairaka urang mah turun ranjang nya sakaligus
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taliq ayatuha syi'ta. Prak pirak ku anjeun salah sahijina. Gitu nya teu kenging duanana rai raka langsung ditikah. Rawahu Ahmad, ngariwayatkeun Imam Ahmad, wal arba'ah Imam nu opat illan Nasa'i kajaba Imam An-Nasa'i. Wa sahahu Ibnu Hibban, disahihkeun ku Ibnu Hibban, wa Daruqutni wal Baihaqi wa Allahul Bukhari, tapi Imam Bukhari nyebatkeun hadis ieu maklul aya cacatna. Tapi satos ditaliti nya ternyata nya memang ieu mah aya cacatna, tapi hadis-hadis nu sanesna seueur anu ngiatkeun anak kituna hadis ieu kaangkat derajatna jadi sahih la li ghairihi. Jadi sahih la li dzatihi li ghairihi. Sahih kulantaran dibantuan ku hadis-hadis nu lainna. Sah Fairuz Ad-Dailami, Fairuz Ad-Dailami mangrupikeun salah sawiyo sahabat nya nu asalna kafir, tuluy manehna lebet Islam. Tah nalika lebet Islam, manehna teh ngagaduhan istri anu rai raka. Jadi turun ranjang sakaligus gitu ditikah duanana gitu. Tah dina Islam dina Quran surah An-Nisa disebatkeun yen wa antajma'u bainal uhtaini ila maqad salaf. Tekenging nikah langsung kadua nya rai raka nya istri anu dua rai raka kajaba anu kapungkur gitu. Nya eta saacan anjeun lebet Islam gitu. Eta mah teu naon asal sanggeus lebet Islam dipilih. Mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dieu marentahkeun ka anjeunna khiyar nya khiyar milih mana anu bade dicepeng ku anjeun, dicandak ku anjeun, masih keneh dicepeng nikahna, mana anu kedah ditalak gitu, mangga ku anjeun pilih gitu. Akhirna anjeunna milih salah sahijina, anu hijina deui eta fasakh. Fasakh teh batal nikahna lantaran memang rusak akadna gitu nya. Tah anu ieu anu hiji ieu teh kedah diperbaharui gitu nya. Jadi nikah nalika kafir lamun aranjeunna lebet Islam teu kedah aya pembaharuan nikah gitu. Jadi tetep nikah nama tetep sah dituluykeun we nikah nu eta gitu. Teu kedah aya akad deui. Di urang makan riweuh gitu nya gitu. Lamun lebet Islam atau napi teu lebet Islam oge kadang-kadang kudu syahadat sama nikah teh kan gitu nya. Syahadatullah asyhadu alla ilaha illallah. Emang kafir gitu. Sampai bena kan Islam gitu. Eta diriweuh di urang mah gitu sok loba punten nya pabid'ahan teu para rukun gitu. Sanesna mah teu aya padahan cek sekali deui. Engke aya disna oge nya Zainab kapungkur murang kali istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu pangageungna ti Khadijah kapungkur nikahna teh sateacan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam janten nabi jeung orang kafir gitu. Ta anjeunna pisah salila 6 tahun gitu nya lantaran nabi na lebet Islam gitu nya murang kalihna oge Zainabna oge lebet Islam tapi carogena masih gane kafir gitu. Tah akhirna carogena 106 tahun gitu nya insaf gitu babalik pikir tobat akhirna anjeunna lebet Islam. Tah ku Rasulullah dihijikeun deui gitu. Dihijikeun deui ku nikah nu mana? Nikah nu kapungkur teu nikah nu enggal deui. Jadi sekali deui nikah nuju kafir nya eta tetep sah gitu nya. Teu kedah nikah enggal deui lamun duanana lebet Islam gitu. Ieu sami gitu nya. Jadi tetep sah nikah nama gitu. Jadi teu kedah dinikahkeun deui di urang anu Islam oge kudu asup deui Islam gitu nya syahadat deui riweuh. Lajeng hadis nomor 1037. An Salim ibni an abihi Ijadis ti Salim ti bapakna anna Goilan ibnu Salamah aslama. Saur anjeunna yen Goilan bin Salamah kantos lebet Islam walahu asyru niswatin. Nah harita nalika lebet Islam Goilan teh ngagaduhan 10 istri. Oh, kapungkur mah nya geus teu aneh kitu nya. Mantakna nalika Rasulullah ngagaduhan punten 11 istri teu aneh gitu kapungkur mah. Gitunya jadi nalika Rasulullah ngagaduhan 11 istri itu memang biasa gitu di kalangan Arab kapungkur di urang lah enak riweuh gitunya feminis terutama gitunya kaum feminis wah gitu hak perempuan gitunya emansipasi fa aslamna ma'ahu sadayana lebet Islam ditakdirkeun gitunya sareng Goilan jadi 10 istri nanti babarengan lebet Islam jeung carogena fa amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam an
yang an yatakhayyaru minhunna arba'an. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miwarang ka anjeunna sangkan milih 4 istri. Tah ieu khiyar. Jadi 10 istri na lebet Islam tapi tetapnya salian ti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibatas ku 4 istri. Mantap saur Nabi Muhammad akhirna prak pilih ku anjeun 4 istri nu sanesna uwihkeun deui gitu. Jadi kumaha eta statusna fasakh gitu nya. Fasakh teh rusak, batal akadna lantaran anu sah nama tetep opat gitu nu sanesna diuwihkeun deui. Kumaha maharna? Maharna teh kenging dicanak deui haram lamun anjeunna tos campur gitu nya tetep da eta mah malahan kedah dipasihan ku anjeunna mut'ahna lah gitu nya biaya pikeun hirup kadituna kedah dipasihan sae. Rawahu Ahmad wa Tirmidzi wa Sahih Ibnu Hibban wal Hakim wa Alahul Bukhari wa Abu Zur'ah wa Abu Hatim. Hadisna sahih sami li ghairihi nya. Sok sanajan disebutkeun ku Imam Bukhari aya cacat hadis nu ieu, tapi hadis-hadis nu sanesna seueur nu ngiatkeunana. Hadis ieu berhubungan jeung ayat anu terkenal nya gitu nya wa in khiftum alla tuksitu. Jadi fankihu matobalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'. Batasna 4 sedangkan nu tadi mah eta teh kenging nikah ka langsung 2 istri nya anu rairaka. Janten sakali deui bab anu karar itu eta aya khiyar. Kapungkur mah kantos nya nyaeta bab saudara sesusu nya. Nah, akhwatukum minar rodoah dina ayat nama dulur-dulur anjeun anu sasusu nya eta teh kenging lantaran haram dina Islam hukumna teh kenging nikah ka dulur sasusu. Harita kantos nya aya hiji sahabat nu tembih bumina teh gitu diwartoskeun harita teh gitu ku sahabat nu sanes teh yen turun ka Rasulullah surah An-Nisa ye anu nerangkeun teu meunang gitu. Anjeun nikah jeung dulur sasusu. Alah cenah bener gitu, anjeunna can yakin hoyong ngadangu langsung ti Rasulullah jauh-jauh eta gitu nya. Anjeunna harita mapah sabaraha dinten ka Madinah sumping ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nganaroskeun Rasulullah leres gitu nya. Yen saudara sasusu teh gitu dulur sasusu teh kenging nikah sa Rasulullah nya kumaha deui? Aya nangis kitu gitu. Uih deui dipirang kitu hungkul jauh eta teh gitu. Nganeangan ilmu sakitu pirang gitu. Jauh anjeunna akhirna ya, dipirang ku anjeunna lantaran fasakh nyaeta rusak batal akadna gitu. Lajeng hadis nomor 1038. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala hiji hadis ti Ibnu Abbas anjeunna nguningakeun radda Nabi sallallahu alaihi wasallam ibnatahu Zainab. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngauwihkeun deui murang kalihna gitu nya Zainab ala Abil As bin Rabi' tadi hadisna ka Abul As bin Ar-Rabi' ba'da sitti sinina saatos genep tahun bin nikahil awal ku nikah nu kahiji walam yuhdis nikahan anjeunna henteu nikah enggal deui. Rawahu Ahmad wal arba'ah illa Nasa'i wa sahahu Ahmadu wal Hakim. Hadisna sahih nya nu ieu. Ieu hadisna mursal nyaeta sumberna ti Ibnu Abbas. Ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakali deui ngagaduhan urang kali istri nya nu kahiji nyaeta namina Zainab. Kapungkur sateu acan lebet Islam nya Nabi sateu acan diangkat janten Rasul Zainab tos nikah ka Abul As bin Rabi' namina teh. Gitu taharita pas lambi sallallahu alaihi wasallam janten Rasulullah nya diangkat ku Allah Subhanahu wa taala Zainab lebet Islam. Nah, murang kalih nage lalebet Islam gitunya tapi harita Abul As bin Ar-Rabi' na teu acan lebet Islam. Mantak saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirna misah otomatis lantaran kan teu kenging nya gitu nikah fasakh nikahna gitu sabenerna mah. Tapi mun ngahiji deui teu kedah aya akad nu enggal gitu. Memang dina Islam aya sababaraha ulama menyebutkeun aya masa idahna sami nya nyaeta 3 kali kuru, 3 kali bersih gitunya. Lamun 3 kali bersih si carogena henteu lebet Islam wae berarti si istrina saberesna mah kenging nikah deui sareng nu sanes gitu.
Tapi harita Zainab tetep ngajak ka corogena gitunya nyaeta Abul As bin Arabi kanggo lebet Islam genep tahun harita teh insaf gitunya anjeunna teh kakara genep tahun insaf lebet Islam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya dihijikeun deui gitu antara Abul As bin Arabi nya caroge nanu kapungkur sareng Zainab kurang kalihna gitu. Tapi henteu ku nikah anu tenggal. Memang aya riwayatna ta ieu 1038 anu nyebatkeun yen Nabi Muhammad nikahkeun deui ku nikah anu enggal. Rodda benatahu Zainab ala Abil As binikahid jadid, tapi hadisna ieu langkung lemah nya. Qala Tirmidzi hadis Ibnu Abbas ajwadu isnadan. Jadi hadis anu Ibnu Abbas nu langkung kuat wal amalu ala hadisi Amr bin Syuaib. Jadi sekali deui nya tetep gitunya hadis anu kiat nyaeta hadisna Ibnu Abbas. Hadis ieu langkung lemah. Ukituna hadis ieu dhaif saur para ulama jelas gitu. Jadi anu jelas sekali deui teu kedah nikah enggal deui tapi cekap nya neraskeun nikah anu sateu acan. Lajeng hadis nomor 1040 ieu mah ngeunaan bab uyubin nikah, bab aib-aib dina nikah. An Ibnu Abbas, ieu hadisna dhaifnya hadis nomor hiji 1038, 1040, 1004 hiji eta sadayana dhaif nya. An Ibnu Abbas tapi urang baca radhiyallahu anhu maqala aslamtim ra'atun fatazawwajat. Dina hiji waktos aya hiji istri anu lebet Islam tuluy anjeunna nikah deui. Jadi anjeunna teh kantos nikah nya. Teras anjeunna lebet Islam, kulantaran anjeunna lebet Islam, anjeunna nikah deui. Fajaa zaujuha, tuluy sumping nya caroge nu kahijina. Faqala anjeunna nguningakeun ka Rasulullah, ya Rasulullah, inni kuntu aslamtu wa alimat bi islami. Salaresna sim kuring teh gitunya geus lebet Islam, babarengan jeung istri sim kuring. Tapi istri sim kuring geus salaresna uninga ngeunaan kaislaman sim kuring, tapi istri sim kuring kalahkan nikah deui jeung nu sanes. Fantaza'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min zawjiha al-akhar. Akhirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam megakeun jeung caroge anu kahijina kaduana gitunya. Tuluy waraddaha ila zawjiha al-awwal, ku Rasulullah diwihkeun deui ka caroge anu kahiji gitu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa Sahih Ibnu Hibban wal Hakim. Yang disahihkeun ku Ibnu Hibban jeung Imam Hakim. Tapi hadisna dhaif satos ditaliti ku para ulama. Lajeng hadis nomor 1004 hiji. An Zaid bin Ka'b bin Ujrah an abihi radhiyallahu anhu maqala tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-aliyah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nikah sareng Aliyah. Aliyah teh salah sawios nami istrinya. Min Bani Gifar anu asalna ti Bani Gifar. Falamma dakhalat alaihi wada'at siyabaha. Tatkala puntennya malam pertama gitunya si istrina lebet ke kamar teras muka acukna ro'a bikashiha bayadon. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ningal dina tonggongna kashiha teh pinggul nya gitunya cangkeng urang begitunya tah dina tonggongna aya anu bodas bayadon eta teh mangrupikeun tilas panyakit lepra nya. Panyakit lepra makan ieu nya kena naon teh nular gitu. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nguningakeun ilbisi siyabik nya siyabak gitu nya anggo deui acuk anjeun wa al hiki bi ahlik nya tuluy anjeun uih deui ka kulawargi anjeun. Eta teh mangrupikeun ucapan talak nya. Wa al hiki bi ahlik uih deui ka kulawargi anjeun. Wa amara laha bis sadaqi. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap masihan ka anjeunna mahar gitu. Rawahul Hakim wa fi isnadihi Jamil bin Zaid, tapi dina sanadna aya Jamil bin Zaid wa huwa majhul. Hadisna majhul, manehna teu dikenal. Waqtulifa alaihi fi syaikhihi ikhtilafan katsiran, tuluy diperdebatkeun ku para ulama ngeunaan guruna gitunya
guru nate saha itu nyambung sanadna ka mana gitu teu puguh hadisna dhaif. Tapi memang aya hadis anu sahihna dina kitab Bukhari Muslim gitunya aya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katos nikah na jeung hiji istri gitunya tuluy istri eta teh gitu harita nutupan gitu aibna nyata cacat dirina teh gitu. Tah harita gitunya anjeunna dugi ka nyarios a'udzubillah gitunya simkuring nyalindungkeun diri ka Allah ti anjeun gitu. Naha gitu sa Rasulullah teh gitu. Anjeun nyalindungkeun diri ka Rabb anu kasida agungna diterangkeun ku anjeunna saresna simkuring ning ngagaduhan cacat. Akhirna ku Rasulullah pirak deui. Aya hadisna memang gitunya. Jadi ta eta gagaduhan hak khiyar gitunya, hak pilih kanggo caroge anu nembe uninga saat tos nikah gitu. Anu tangke aya hadisna gitunya, taya hadis nu 1004 hijina tah saleresna eta pamimisalkeun saat tos campur gitunya eta kedah dibayar tetap maharna dipasikeun tapi mun saacan campur eta teu kedah gitunya teu kedah lantaran tetep maharna kaitanna nya jeung farjun istri nah gitunya namun tos campur dibayar lamun teu kenging tah si caroge na oge gitunya kedahna menang mahar deui gitunya di naon teh tebusan mahar nanti kuduna dibayar kuno anu ngawinkeunana tapi nyumputkeun gitunya cacat si istrina gitu. Jadi mun urang mah misalkeun gitunya ditikahkeun aya lah gitunya anu nikahkeun teh bapakna bapak si istrina keukeuh nawar-nawar gitunya tapi ditutup-tutup tah kuduna si carogena gitu mayar ka dieu si bapakna tah ieu si mertuana mayar ka si carogena gitu. Jadi muter gitu. Lantaran naon lantaran si bapakna geus nipu gitu eta aya hak khiyar gitu tiasa fasah gitu lantaran naon lantaran aya cacat gitu aib aya sababaraha hiji saur para ulama mun di kumkeun mah lamun disimpulkeun mah aya dua nu kahiji aib anu cacat anu punten nya ngahalangan da kada dijelaskeun nya fikih ngahalangan kana kanikmatan dina bab jima campur aib anu teu ngahalangan tapi aib ieu oge gitunya ieu anu bakal mantah madorot ka payuna. Contohna naon? Aib anu bakal ngahalangan kanikmatan aljub nya eta pameget anu dikebiri ya. Nah nu geus teu aya pisan saeutik-eutik acan punten nya da kada di peragakeun lah gitunya nu tos teu aya pisan muncul urang mah tos diheri gitunya nah kamari gitunya dikebiri di buntungan gitunya tos teu aya jadi teu aya nu tiasa dipunten dilebetkeun ka si istrina gitu tah eta aljub istilahna teh dina basa Arab eta mah pokona tos dikebiri mah eta mah cacat aib gitu kajabi memang si istrina keresaeun tapi namun misalkan alibeun tadi teh kayak ditutup kada ditembongkeun maksudnya kada ditembongkeun kada disebatkeun gitunya nalika bade nikah wajib hukumna jadi mun aya cacat model kitu kada disebatkeun mun teu disebatkeun engke mun tos nikah sakali dia teh tiasa fasah batal nikah gitu terus nu kadua nya eta impoten ge sami gitu nah kayak aya hadisna ngeunaan bab eta gitunya ieu di awal heula diterangkeun terus nu katilu ngeunaan bab mun istri mah istilahna teh punten nya rotak pun teh eta teh kahalangan katutupan nya punten si lubang teh katutupan nepikeun ka tiasa ditembus ku si pamegetna eta teh istilah teh rotak eta teh panyawatna memang tumor di antawisna. Nah eta teh kada disebatkeun oge gitu sateu acan nikahna. Tuluy aya istilahna teh kornun nya dina basa Arab nama. Kornun teh ayana tulang nya dina punten nya aduh kada disebatkeun deui dina lubangna teh akhirna kahalangan. Nah istilahna teh gitu nya. Ta eta teh aya panyawatna memang eta teh tiasa moal gitu. Nah teu tiasa lebat ta eta ge sami ta eta mah anu ngahalangan sakali kana kanikmatan kada disebatkeun. Aya nu teu ngahalangan kanikmatan dina bab eta nyaeta contohna tadi penyakit lepra, kusta gitunya, tanu kitu, tuluy misalkeun punten gitunya bab cacat-cacat anu lainna gitunya misalkeun
torek gitunya tulis teu tiasa ningal tah eta geus disebatkeun gitu sate acan nikah gitu mun teu disebatkeun sakali deui eta gaduh hak fasah atanapi hak khiyar nya kanggo milih ngalajengkeun atanapi henteu gitulah gitu kesimpulan nama seueur saros nama hadis-hadisna sim kuring macam-macam di nama pirang-pirang kitab teh ngeunaan bab eta tapi kesimpulan para ulama intina mah dua eta tiasa ngajukeun hak khiyar lamun memang katipu itu cek paribasana teh diterangkeun sadayana. Manta kan sim kuring kapungkur kamari-kamari kantos nya ngeunaan bab ningal si istri tuluy naon teh ta'aruf jeung istrina aya kan gitunya dina Islam kedah kitu heula gitu. Kitunya engke urang nyambung deui dina hadis nu sanesna gitunya ngeunaan masih bab uyubin nikahnya aib-aib dina bab nikah. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.